Bangkok bae loba baturna euy. Erakeun. Eta kunaon, eta kunaon kamari tabrakan, kumaha caritana? Urang arek balik, Bi. Gimana? Ke Jakarta. Urang mata rada iya rada non rada punta saeutik, tapi katempona duh rada beureum, langsung eta batur. Mau tabrakan? Teu, urang mau mitina arek nyalip. Nah, di tukang teh ya, di tukang nawe teh geus buntut motor urang teh ditutur-tutur, cek urang teh digelaksonan, "Ayo Neng, nyalip moal?" Urang geus ngomong teh, eh urang nyalip teh manehna di tukang ngendi wae nya, urang anu beunang geus ngoli ku motor gede, urang mah teu neunggar. Manehna mah kabur. Agak ngibeg tuh. Ngibeg tuh. Urang langsung dia da urang mah lampuna kita. Coba di tah. Ya urang arek adena can sampai memengkolnya. Ada ya pengkolan tadi dinya pul pasir Ciparung, da urang teh rada lempeng keneh saeutik arek nikung kieu langsung ngajleng motor teh geus itu, urang langsung na kieu leungeunna beunang ieu doang. Coba mana-mana nih di luka mah. Eta. Iya. Terus? Tajam ieu. Oh, sih doang dua sih. Oh, motor teh tarik wae itu teh. Dia tadi jadi hati ngomong naon? Jadi hati ngomong kumaha? Ah, bener aing geus moal bisa jadi balik ya malah. Moal bisa jadi ka makam. Terus? Ka makam tunduh keneh. Heeh. Terus kamari teh terus diteangan geuningan mau motor mau kabur motor Beat. Kunaon? Aing teh rek absen lah ka Cikampek ya, mandor SMS-an wae. Ya pangasupeun lah tank baja cenah di luar tol. Ngasupkeun tank baja. Ka Bandung kamari minggu urang ka ditu nunggu Wah. di STS bener. Bisa gitu nyupir tank baja. Nyante kan nungguan kan urang kopral lah. Ari ari mana teh yang boga tank baja? Ente ngawal. Mana yang beli tank baja? Yang beli tank baja mana? Bisa we. Eta motor amburadul meureun. Rajet. Rajet. Halu-halu potong. Tanya rokok mengeuna kumaha sih, ngarokok ngeunah? Ngarokok mengeuna kumaha sih? Mau bunga rokok. Mun ngarokok ngeunah teh ngarokok ngeunah kumaha nyedotna? Buset. Gaya iki iki. Hebat.